Tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pang beberah mana. Mang Jaya sapara kanca badin raskin hanca dongeng nuka tunda carius nyambung juduna duriat kabawa ajal. Para wargi kaum dangu atau acara ieu sakuma biasa para wargi sadaya kasangakeun entang-entang hiburan pang beberah mana. Duriat kabawa ajal ieu karangan Koswara ayeuna nincak bagian K54. Jengkeun hanca dongeng nu katuna kamari para wargi sadaya. Pami telepat mang amplop tiwas mangga urang teraske. Nyai ulah wakapalai uninga ayeuna bageur. Engke upami tos aya apa ku Akang Dangtos bari dicarioskeun. Leuleuna karesukma nyarita ka Nyi Imas. Saya ayeuna we Kang, kumaha kumaha? Ka mana tu ari apa geuning teu aya Kang? Asa diingetan Nyi Imas teh manehna nanyakeun bapana nu kakara sadar yen geuning bapana ge eueuh di dinya. Numawi nuju aya kapergian heula sakedap moalami deui ge sumping. Saurkeun ayeuna mah sing jelas Kang kumaha ngawitanana pangna mang amplop dugi ka maote Kang. Keukeuh panasaran Nyi Imas hayang nyaho kana sabab musababna. Pangna mang amplop nu tadi katempo sehat ayeuna bet ngadak-ngadak maot. Geus kitu mah parabat ku sukma dicaritakeun sacerewelena. Sakur kajadian harita di dinya, malah dibejakeun ku sukma ka Nyi Imas yen getih nu nguyumang dina baskom teh. Tayalian getihna mang amplop nu kautahkeun. Utah getih loba pisan nepi ka pinusa baskom. Hiji kajadian nu memang luar biasa.
gaur nyi imas cerik ngagaur bari nyuukan ada damang amplop. Layonnya dihujanan cipanon ku nyi imas. Nepi kabrai berang layon digugulung kuduaan. Bari rambisak cipanon malah lain rambisak deui tapi juuh nyi imas mah. Aneh nak duka ini kamana pasukar tadi daguan teh eueuh bae datang. Bareng jeng beraina berang sukma gancang bae ngabejaan kata tanganan udeukeut. Terus ngabejaan kamang nana jeng kabibibi. Atuh sakeudeung ge urang jati handap daratang ka imah pasukarta. Tuluy digarawe sacabakna sacabakna pikeun mula saralayon. Layon geus beres dimandian dibungkus jeung disolatkeun. Kalira genyeng dibawa ka kuburan. Kurunyung pasukarta datang puguh we pohara reuwaseunana. Barang datang ka imah ka sampak Mang Amplop geus almarhum. Kusukma didadarkeun kajadian anana. Hiji kajadian udadak-dadakan pisan jeung matak teu kaharti ku akal, nurutkeun syariat jeung akal manusia. Lain deui nalangsana keur pasukarta, geus kitu mah teu loba deui omong pasukarta jeung sukma, milu ngagotong panasaran, diiringkeun ku Nyi Imas jeung tatangga liana ngajugjug ka kuburan. Pabeberang kira-kira wanci bada lohor, sukma bebeja reka mamangna heula. Atuku pasukarta di idinan nganyi imas sayang nilu. Keresuk mamah teu jadi halangan naon-naon. Naon atoh we nu aya di barengan kunu jadi bebene teh. Najan sukma jeung nyi imas eueuh tapi di imahna loba jelema. Lantaran loba tatanggana nu daratang ngalayan. Bari nanyakeun asal muasalna kajadian pangnamang amplop nepi ka maot. Nanyakeun soal Bu Mariati ongkoh di. Pasukarta ngajawabkan sakur pananya ti tatanggana. Nganari soal Bu Mariati mah disebutkeun canyaho saha nu nyulikna jeung urang manana. Bari teu disebutkeun lamun peuting tadi aya nu nelepon, bari ka manehna kudu nyadiakeun duit 100 juta. Jadi soal duit 100 juta jeung anu nelepon ngahaja ku pasukarta dirusiahkeun. Nya kitu tadi ge. Kasukma papatah supaya ulah loba carita kanulian. Hal eta ulah diucah Aceh kanulian. Peutingna bada tahlilan ngaduakeun ka mala almarhum. Sangka dihapunten dosa-dosana ditampi iman Islamna. Pasukarta ngariung jeung sukma. Nyi Imas jeung Mang Nana oge bibibi malah mah aya Bahdira jeung Abu Eme. Nu tadi wanci magrib datang ti Sumedang. Bahdira jeung Abu Eme milu bela sungkawa nu taya papadana. Kanu tilar dunya Mang Amplop anu geus teu aya dikieuna oge. Kutu ayana Bu Mariati, Ambu emeh ngabeberah ka Nyi Imas supaya teu muluwut teuing. Supaya teu ngagugulung teuing kabingung. Ngarah janglar ulah loba teuing pikiran naon-naon. Kitu papatah Ambu emeh kapiminan puenana nyatana Nyi Imas. Keur ngarobrol para mitra ngariung di patengahan imah kring, telepon disada gancang diangkat ku pasukarta. Halo? Betul. Benar kuring. Nya, kuring Sukarta. Kumaha? Kudu isukan. Hah? Nya. Teu naon. Soal duit ku kuring bakal dicumponan. Nya. Bener. Nu penting asa salamet ieu. Awas mun nepi ka cilaka. Pokona mah kuring mah tantu bakal lapor. Nya. Sok beres. Sok telepon dituna deui para mitra. Kakara paroman pasukarta bangun tas mangih ka amek jeung ka keuheu. Ngarah uhu narik napas panjang regot minum bangun anu halabhag. Sarerea neuteup ka pasukarta dibarengan ku kapanasaranan Nyi Imas pok tumanya. Telepon ti saha, Pak? Di jelema anu penting telepon teh ya. Nyulik inung hidap anak ini. Tema pasukarta para mitra bangun anu tenang. Kumacana kaayaan ibu teh apa? Salamat beja nama. Cik omongan da telepon mah, tekuna naon, tekuni kukumaha. Ngan perkara duit kudu aya isukan. Kutan gitu, Pak. Saya ulah digugu, Pak. Margi iya mah kalebet kana soal pemeresan. Saya laporkan kan wajib, Pak. Memang gitu halus, nak, Cang Sukma. Tapi manehna ngancam, yen lamun urang laporkan wajib, mangka pamajikan apa. Kumanehna jeung batur-batur bakar dicelakakeun bakal dibinasa. Keur apa kajeun beak naon teu panasaran. Nu penting asal ibu salamet.
Asal apa jeng ibu nu jadi anak bisa ngariung mengpulung? Aya dina kaayaan salamet, pamikir apa? Harta bisa diteangan. Banda bisa diteangan. Duit bisa diteangan. Nganu ngajadikeun bingung keur apa? Ngarasa rada bingung ngayakeun duit dina waktu nu sarentak ieu. Sedengkeun duit di bank disimpen apa? Si simpenan apa ukur aya pangaji? Sabaraha paling geulah? Aya setengah nama. Kakara Pasukarta bangun anu bingung. Nunyulik Bu Mariati menta duit 100 juta. Sedeng si simpenan manehna di bank memang ku ayeuna mah. Teleuwih ti 50 juta. Jadi manehna kudu neangan setengah deui. Nu Pasukarta ngaruk tungkul ngarasa bingung sigana keur neangan tambah. Duh kedah kumaha tuh pak? Kumaha mi mobil diical we hiji manawi tiasa cekap pak. Ical mobil nu abdi biasa. Gaduh mobil ge asal aya ibu abdi mah. Cek Nyi Imas. Keur manehna teu nanaon teu boga mobil oge nu jadi inung leuwih penting, leuwih diharepkeun batan mobil. Nyamereun kapaksa diinjeum heula atuh ku apanya mobil hidep panakin. Keun isuk pageto mun aya milih ku apa digantian deui. Da bana mah tu tatalang raga. Geus gilig keur Pasukarta kajeun rek ngajual heula mobil Nyi Imas batan pamajikanana teu katulungan. Atuh sukma para mitra. Bahdira jeung Ambu Emeh ngan bati ngaruk nu aya. Hanya ka jadi jelema sangsara da lamun aya mah pakeuna. Lamun loba duit mah hayang maranehna ngabantu kana kasusah Pasukarta mangsa ayeuna. Ari Mang Nana jeung Biwiwi ngahelas ngabandungan obrolanana antara Pasukarta jeung Nyi Imas harita. Karasana katunggara Pasukarta jeung Nyi Imas asa katunggara maranehanana bae. Komo ieu kahijina memang. Tatangga nu salel ieu hade jeung maranehna kaduana aya kasebut na Nyi Imas hayangeun ka Sukma. Sukma bogohin ka Nyi Imas. Ku hal eta Mang Nana jeung Biwiwi boga kasimpulan yen maranehna ngabogaan kawajiban pikeun nulung kana kasusah jeung kabingung Pasukarta jeung Nyi Imas. Aji, cek Biwiwi ka Pasukarta. Kumaha ceuk? Aya pikeun saya naon euceu teh? Pasukarta nu keur ngaruk jadi curinghak ngadenge Biwiwi nyarita ka manehna. Perawis arto sakirangna keun adi ceuceu aya. Enying-enying euceu bade ngabantun ka Bang ku kituna ulah janten emutan mugi-mugi we. Mohon tuang rai teh tiasa engga ngariung deui sareng urang. Aduh hatur nuhun sateu cenah ge ceuceu namung sawios lah teu kedah ngarepotkeun. Kasayan mah katampi ku abdi namung arto sakitu teh sareng artos pangaji sakedik-sakedik atuh. Janten teu berat abdi mah dugi ka namut ka ceuceu teh. Ku kituna sawios bade ngical mobil Imas we sahulaanan panginten. Aji, upami mobil dugi ka diical hawatos kasih Nyai, panginten bade kamana-kamana teh moal tiasa laluasa. Moal tiasa engal-engal dugi. Jaman ayeuna teh ngandelkeun kana mobil umum mah susah pisan. Janten pangemut ceuceu mah mending urang tutupan heula ku ceuceu. Kalaresan aya keneh langkungna. Biwiwi keukeuh hayang mereng nginjeum duit 50 juta keur namahan pangabutuh Pasukarta. Hebat para mitranya. Aduh, usaha ngan sukur ngawarung tapi eta artosna seueur Biwiwi. Leuwih ka 10 juta aduh. Urang para mitra ningal duit 1 juta giraha boy. Ngitungna ge lila meureun teu aduh. Aduh, ampun yeuna atuh ka 10 juta mangga urang teras. Mang Nana nu tita tadi jempe wae milu nimrung ngomong pok nate. Mohon aji saya tampi we lah kang meikhlas. Bari teu kedah janten emutan kang ngawangsulkeunana deui. Eta mah iraha we ayana atuh sapali-palih ge ka teu sawios-wios nu penting mah asal ibuna si Nyai tiasa engga aya di dieu. Ari ceuk pamanak abah mah taya lepatna cariosan bunga di teh juragan. Dina hal ieu urang taya lepatna sareng mewang sawajibna kelas ieu ditulungan. Buah kapayuna mah pihak abah nu meriogikeun pitulung ti juragan cacak itu. Pokna para mitra Bahdira nyambung nyarungsung kana omongan adina jeung anu jadi adibeuteung. Para mitra kaum dam, harita Pasukarta nyarita deui. Mangga tukang eceuk. Oge abah katampi kalain ditampi ka sayan ti Kang Nana. Sareng Ceu Wiwi. Akhirna Pasukartanya tujuan kana maksud Mang Nana jeung Biwiwi rek nginjeumkeun duit ka manehna bari teu aya hartosna mah teu kedah ngangobor sagala. Hebat para wargi teu kedah ngangobor atuh teu ngawo bunga dideuh ieu mah.
Bari irah we mayar lah, mun aya mang jage nginjeun lah mungkin. Aduh ngaso we lah prawargi ngaso. Mitra kaum dang, kermang nana biwiwi katut badira oge abu eme jeng sukma lain deh ngerasa atoh na. Kuayana kahadean timang nana jeng biwiwi ditarima ku pasukarta. Kermang nana katut biwiwi memang ewuh pikiran naon-naon komo iya kernulung kanu butuh nalang kanu susah. Namung eta apa iraha kedali sanga genana eta atos tepa? Sukma tumanya ka pasukarta. Isukan jang sukma wanci sarupna. Kitu kah yang jalman uges nyelik inung si Nyai teh. Enjing wanci sarupna, gening sonten. Siga nama ngarah aman we, merindukan naon sabab, na ketang apa gitu apa. Kedah kemana cenah nyalakeunan apa? Jandir kena teh kuduku apa sorangan, ulah inu maturan, kalian ditundana kudu di tempat nu simpe jeng tiisen. Hiji tempat nu jauh kaditu jauh kadie, Nyai tadi cadas pangeran nu asli. Pan ditongohin jalan nu biasa dipake kendaraan ayeuna aya jalan leutik tibang pas asup hiji mobil. Tah kudu tidinya nunana eta duit. Jadinya kadinya we apa isukan bakal ngajug-jug bikin nunda duit keur nebus ibuna teh. Mugi ulah aya kajantenan naon-naon atuh pa. Ya sing tenang we jang sukma apa yakin. Apa bakal salamet atuh ibuna ge bakal salamet. Ayeuna mah sok atuh didari heula apa ya payugi heula sekedapnya. Jung pasukarta nangtung sigan penting naker manehna rek ngaleos ini. Bade ka mana, Pak? Arek ka babaturan apa heula, moal lila apa ge? Tenang we lah lauk babatur ieu. Kasadayana punten atuh di kantun heula nya.
Manga-manga ayah peryogi mah tu kena dah akang jeng kecena atu jeng je akang dira rawo ceme. Baris di dia lah nyerengan si nyai. Manga balik angkat mah. Ulah jenten pamangan. Ges gitu masuk pasukar kajeng ka kamarna terus ganti pakaian. Tekung silila keluar deui bari papakaian ges ganti. Kebat keluar muru ka garasi mobil keleser ngaluarkeun mobil ninggalkeun imah. Sanggeus Pasukarta eueuh di dinya keur sukma mah ngadatangkeun kaheran. Lantaran Pasukarta dina kaayaan manehna tas narima telepon. Saperti peuting kamari sok terus kaluar bebeja aya perlu. Na aya perlu naon bangun nu dinas naker. Jeung si kana geus teu bisa ditengkekeun deui sanyana per. Teu bisa diingkeun deui teh sanyana. Peuting apanan Pasukarta indit kaluar ti imah basa Nyi Imas ngalempreh keneh teu inget-inget. Bebeja sakeudeung tapi datang geus beurang. Kang Sukma, saya tuturkeun apa? Nah, kamana saleresna anjeunna angkatna? Cik Nyi Imas ngajurungkeun itai init ka Sukma nit sina nuturkeun bapana. Apa ge? Ieu naon teh apanan kabari karerencanganna cenah apa teh? Nyai, sareng dituturkeun ge da moal ka susul atuh. Benten sareng mah apa ari kana mobil mah benten 5 menit geus tebi. Geus ulah janten emutan dan kege bari sumping deui. Tema Sukma setengah ngabeberaha teh Nyi Imas. Mang Nana jeung Bibi-bibi mapatahan ka Nyi Imas supaya ulah mikirkeun teuing Pasukarta. Lantaran maranehna yakin yen Pasukarta moal naon-naon. Memang Pasukarta teu naon-naon lantaran kaluarna ti imah. Henteu leuwih ti setengah jam peuting eta mah, satengah jam ti sabada tadi bebeja aya perlu Pasukarta geus datang. Lantaran kaayaan geus peuting pisan tungtungna mah. Mang Nana jeung Bibi-bibi Bahdira jeung Ambu Emeh pamitan rek mulang. Ngan Nyi Imas lantaran sono keneh ka Ambu Emeh. Manehna mungeun ditinggalkeun ku Ambu Emeh. Tungtungna Ambu Emeh mah teu milu ka imahna Mang Nana. Didinya we matur Nyi Imas. Geus puguheun ari Sukma mah da Nyi Imas mah. Sakeudeung ge mung ditinggalkeun kun jadi beubeureuhna. Peuting kaganti ku beurang pasosore Pasukarta geus init deui ninggalkeun imah. Bari mawa duit pangaji 100 juta duit keur panembus nu jadi pamajikan. Ngan basa memeh ini Pasukarta ngahaja ngajak ngobrol paduduaan di jero kamar. Pobrolan bangun Rusia. Kabeneran Nyi Imas para mitra sadaya. Harita teh. Keur diburuan harita teh jeung Ambu Emeh. Kakara ayeuna mah Sukma ngarti. Naon sababna pangna Pasukarta sok kaluar ti imah. Geus dua peuting ti saprak meunang telepon ti jalma nu nyulik Bu Mariati. 5 menit sabada kaluarna mobil nu dibawa ku Pasukarta Sukma ge kaluar. Mawa mobil Nyi Imas tapi Nyi Imas mah teu diajak ku manehna. Najan hayangeun milu tapi Sukma teu daekeun mawa. Pokna teh cenah da aya moalila ieu. Ukur aya perlu sakeudeung ka dulurna Bibi-bibi di Cimahi. Nya Nyi Imas teu maksa. Ongkoh da di imah ge apanan aya Ambu Emeh jadi teu keueung teuing. Sukma ngaluarkeun mobil bangun anu rusuh. Harita teh para mitra gerung maju mobil teh sakeudeung geus jauh ninggalkeun imah Pasukarta. Ngaso heula, ngaso heula, ngaso, ngaso. Thank you.
Putra sadaya, wanci sareupna di wewengkon cadas pangeran memang pohara pika keungeunanna. Komo di jalan batu nu candi aspal tonggoheun jalan nu biasa dipake lalar liwat ku kendaraan nu pungkal pengkol mah. Nyata palebah jalan leutik nu kencak katuhuneunna gawir cadas kaayaan poek merdong. Nganu biasana tara aya jelema teh harita aya dua urang jalma nu keur nangtung hareupeun mobil kijang para mitra sadaya. Si jaya nu keur didagoan kumaranehna lantaran mun eueuh nu didagoan mah atawa mun eueuh perlu mah. Keurna nahaon maranehna aya di dinya bari wanci wayah kitu. Dalah beurang ge ukur urang lemur nu leukeut ka wengkon cadas pangeran nu sok lunta teh. Mun maranehna ngalamanuk atawa ngalasuruh jeung hiji dua rumaja urang kota ngahaja ulin ngadon macang kerama. Di jalan cadas pangeran teh para mitra upami ti Bandung mah yeunya. Di Bandung nuju ka Sumedang aya jalan tadi dinya geuning aya. Naon teh pangeran? Pangeran Kornel kitu kapungkur ni Sumedang teh nuju sesalaman sareng Denles. Nah, Denlesnya. Denlesnya teh nuju ngadamel jalan teh. Nuju sesalaman, sesalaman ge ku kiwa para mitra ku kenca teu da Pangeran Kornel mah teh. Nanakeun anjeunna mah teu satuju ku nyiksa masyarakat teh. Atuh dikerahkeun. Taeta aya jalan mun ti Bandung mah sanes anu ka katuhu, anu ayeuna dianggot tapi nu ka kenca jalanna masih kana tarahal. Eta ngawitna jalan mah cenah ti kapungkur teh kitu. Tadi dieu jalan nu eta nun maksad teh. Nah eta ge tembus kene. Upami ti Cirebonkeun mah sanes anu ka kenca, tamung anu ka katuhu kitu para wargi jalan. Waktu Mang Jaya ge kantos ngalangkung eta jalan. Waktos aya longsor di cadas pangeran. Dan wah jalanan memang anu mudun-mudun pisan gitu para wargi sadaya. Mangga urang teras. Saliwatan mah di jero mobil siga eueuh jelemaan padahal tetela geuning saurang istri diuk dina jok tukang. Bari leungeun katut sukuna nyenangan tatali diborogod ku tali prapia atawa tali plastik. Atuh harita para mitra. Para baha-bahamna ditutupan ku sapu tangan matak pantas teu bisa ngomong naon-naon ngan we sanyana. Geus aya setengah jam dua, geus aya kana setengah jamna dua jajak ka didinya. Tapi nu didaguan ku manehna can aya keneh bae datang. Ngadatangkeun kakeuheul jeung kapanasaranan. Eta sababna nu kumisna baplang beungeutna gereng, pok ngomong ka saurang nu katempona kasep pikaresepeun bae. Buah bohong si Sukarta daek nganterkeun duit ka di teu euy, Deden. Tenang lah tulah, Din. Pira aku manehna nepi ka teu datang lantaran ajan kumaha ge nyaaheun atuh ka pamajikanana. Pira duit 100 juta keur manehna mah eueuh hartina euy. Komo dibandingkeun jeung nyawa pamajikanana mah anu ngora keneh. Jeung geulis keneh atuh. Tema anu ngora ngomong di barengan ku nyarengeh seuri. Ngan lantaran make tergos hideung jadi ukur kadenge sorana bae. Beungeut mah bunyi ditutupan tergos ukur di polongoan palebah panona wungkul. Nyamatak naon atuh kawin we make ku manon teh? Make kudu sina ditebus ku salakina, Deden. Ih, gelo maneh mah Syah Din. Munnya dewek kudu ngawina ka naon teh? Ka pamajikan Sukarta. Namane teu nyaho, Pan. Aduh, maneh mah. Ya masih nak ditebus teh nah yang tambah loba duit we dek mah. Jeung dewek hayang nempo si Sukarta jadi jelema malarat lah gitu. Kawalat sia Deden lah sia mah. Kalakuan teh. Kumaha carana hayang jadi jelema senang mah lah. Loba duit pokona mah. Lantaran narangtung di hareup, manehna teu aya nyarahweun. Lamun katukangin mobil aya tilu urang jalma. Nu ngadeukeutan tetela manehna sukma dibarengan ku dua urang polisi make pakaian pareman. Geus kadang datinya, geus datang kadinya tadi. Datangna selungkar salingkar kana rungkun kirinyuh kiduleun eta jalan naik ka palebah jalan raya. Saha eta dua jelema teh para mitra nu lalaki ngora keneh jeung nu hiji kumis baplang rea. Para wargi sadaya. Memang harita tacan ngayakeun reaksi naon-naon. Sabab ngadagoan datangna pasukarta nu geus dibadamikeun ku maranehna. Supaya datangna nyaeta rada salse nya kurang leuwih 5 menit ti harita. Kulunyung pasukarta datang mau bungkusan kantong semen anu merekis dieusi ku duit 100 juta teh atuh. Limpang bangunulung se nyampeurkeun ka pihak dua jalma nu maraket tergos narangtung hareupeun mobil teh.
Dua jalma nu ngadaguan datang Pak Sukarta lain di atohunana. Barang nempo Pak Sukarta datang bari mawa kantong semen. Manehna yakin nu dibawa ku Pak Sukarta tangtu duit tebusan keur nebus Bu Mariati nu ayeuna aya di jero mobil. Kira aya meureun opat lengkahan deui mah. Angangna antara Pak Sukarta jeung eta dua urang jalma nu marake tergos. Reg Pak Sukarta eureun leumpang. Aranjeun nu nyulik pamajikan kuring teh? Bener. Pemajikan anjeun salamat, ayeuna aya dina jero mobil. Kadieukeun duitna. Ngara pemajikan anjeun bisa dibikeun ka anjeun. Oh, kaluarkeun heula atuh pemajikan kuring, ye duit mah tangtu dibikeun ka aranjeun. Da kuring ge mawa duit mah. Cuma pemajikan anjeun gampang. Nu penting ayeuna kuring hayang nempo duit, lantaran sanu nyaho. Anjeun nipu ka kuring, sanu nyaho sina kantong kertas semen lain duit, tapi kertas biasa. Oh, sok atuh ka dieu itung gue lain, tadi ya buktikeun ye. Nu ngora leumpang ngadeukeutan ka Pak Sukarta. Geus aya hareupeunana purulu para mitra. Kantong semen teh dikaluarkeun eusina tetela duit meni loba pisan ngaburulu harita teh para wargi sadaya ngaso heula ngaso ngaso. Mitra sadaya, harita atuh eta pemuda nu ngora teh nya kakak siri. Alus. Alus sok ayeuna ku anjeun asupkeun eta duit kana jero kantong. Sukarta, para pamajikan anjeun bisa gancang dibikeun ka anjeun. Ceuk eta pamuda anu memang harita ge make tergos para wargi sadaya. Kaluarkeun heula we pamajikan kuring na. Mun pamajikan kuring geus salamat, kakaraya duit bakal diasupkeun deui kana wadahna. Tong salempang ieu duit kabagi keur aranjeun. Moal anu disesakeun lobana sakumaha pamentaan anjeun 100 juta ieu teh. Mantong ngabanggang sia Sukarta sugeut. Moal samemeh pamajikan kuring katempo aya hareupeun kuring. Kurang ajar sia. Sugan hayang disiksa ku ayeuna. Jalma ngahumatkeun leungeun rek nyabok kana pipina Pak Sukarta. Tacan tepi teu kanyawan tukangna anu nonyok kana punukna. Gubrag ngagubrag bari ngahargungan. Kuniang hudang rek malik ka tukang lain deui ngakepegna. Keur eta jalma lantaran tukangeun geus rajeg tilu urang jalma. Kalayan anu saurang manehna apal eta teh Sukma kabogohna Nyi Imas. Kurang ajar sia. Siuk manehna ngebatkeun peureup. Nonyok ka Sukma tapi polisi nugi saya gitu tadina najan bari make pakaian pareman harita keneh ngoroyok. Ngagorowok. Angkat tangan. Pokna bari nodongkeun pistol. Geus kitu mah teu daya teu upaya najan gagah we kudu nyang hareupan pistol mah. Puguh we atuh para mitra tangkil panas teh. Ripuh we nu aya. Gancang leungeuna di bangkol nya kitu babaturanana nu ngaran Udi.
kalayan gampang na karena jan kaayanan jangkung gede. Tadi bisa ditewak bareng jeng basa batur na kaharep nyamperkeun pasukarta. Atuh Bu Mariati harita geus aya di luar cecekel di cekelan ku polisi nu saurang deui. Saruka ma sarua make pakaian pareman. Sanggeus duanana beunang kalain leungeunna geus dibangkol. Sukma ngarasa panasaran gancang muka tergas eta jua jalma. Pohara reuwasinana. Utamana mah keur pasukarta jeung Bu Mariati. Lantaran nugas nyulik Bu Mariati kalayan mawa ka dieu teh nyatana mah geuning Den Cakra jeung baturna. Ngan basa ti heula nu datang ka imah Bu Mariati ukur Udi jeung si Omed, anak buahna Den Cakra teh. Satu Den Cakra teh para mitra, pan kauning ade Cakra nu bika hoyong ka Nyi Imas teh. Geus kitu mah dua babandan diasupkeun kana mobilna. Bari mobil disetiran ku bapa polisi nu saurang deui. Atuh nu saurang deui buru mobil ditunda di landeuhkeun eta tempat. Pasukarta jeung Bu Mariati kebat ningalkeun tempat. Muru katotogan jalan Cadas Pangeran tempat ditundana mobil nu tadi dibawa ku Pasukarta. Jeung mobil Nyi Imas nu dibawa ku Sukma. Wanci Isa harita teh Pasukarta Bu Mariati geus ngariung di imahna. Digugulung ku Nyi Imas jeung tatangga liana. Nyakitu Bahdira jeung Ambu Emeh katut Mang Nana jeung Biwiwi. Harita daratang sarerea ngabagiakeun. Ku geus salametna deui Bu Mariati geus bisa riungung pulung jeung kulawarga. Tos hanti Kang Sukma geuning nu jahatna teh Den Cakra. Cek Nyi Imas harita ka Sukma. Ngahaja ayeuna mah diukna ge. Misah parinah jeung teras imah sanggeus wareg sosonoan jeung nu jadi indung. Memang teu sangki Den Cakra nepi ka nekat kitu. Tapi alesanna mah kahartos pangalaman nepi ka kitu. Alasan nyeri hate pedah kunyai ditampi. Sanajan kumaha abdi mah moal rek dae. Ka manehna teh Kang komo ayeuna mah geus kanyahoan kitu. Jahat jeung telenges manehna nepi ka tega ngiwat ibu sagala rupi. Hay kumaha ngawitanana geuning Akang sumping kadinya. Sasarengan ngeserna wajib dugi ka Kang Cakra jeung baturna tiasa katewa. Waktos nase para mitra sadaya. Dugi ka dieu heula carios nyambung nu judulna nya eta duriat kabawa ajal. Mang Jaya sapara kancang ngaturkeun rebu nuhun laksa ketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina ginanjar kawilujengan. Langkung saur bae care dina mang dongengkeun ye dongeng kirang nyugemakeun. Hapun tenu kasuhun mangga sapunyare pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae kasadayana permios.